Riwayat hiji lembur Nazaruddin Azhar. Ieu lembur diwangun sanggeus durukan arem, lebah pasir nu sumerah jadi lahan pasarean. Tatangkalan ajeg solokan nyaling kerening, kuda-kuda dangah nyesep hawa sampalan nyampuang silan deheun. Maranehna ninggal kolebat cahaya na daun sereh, pucuk salam, iwung awi koneng, jeung tapak hujan. Pak, tilu urang di antara salapan kamuliaan ngagurat lemah ku kujang. Saguliweung bulan turun mapai haseup parukuyan, tilu bentang gumenclang dina tayung juru tilu. Sang Guryang Tunggal di Mandala Balai Agung tarima pangbakti kami. Kidung usung lungkus talun, awehan manjang na pantun, petak-petak kuma jeung layung, pasemon nu sarwa gandrung. Lajuning cahaya rewan sumbu patumbu hurung, riwayat dicatet sora nyipta raratan carita anjog kana jenteng panungtun kadedeh hijur pantun. Ieu kota diwangun, tapi hamo bisa nyirnakeun carita pana nu cikeneh dicaturkeun. Situs Nagri Layung Godi Suwarna. Dina hiji sore sanggeus ringkang gararing di garang berang, geuning anjog kalangkangna kalawang leuweung karamat. Petah nu karasa hangit ukur ngelun ngalisankeun sampurasun. Dirampesan ku seah soraturaes, dihiap-hiap ku tonggeret lalaunan reregan mimiti peurai tina kalbu ku ngapatu. Nincak lawang saketengna asa hanjat kana umpakan halimun,
sirah ngebul aksara jeung angka-angka ringkang mojang sajak nu tacan parat di rumah sewu rusyah nu teu kateguh sesebitan keyakinan jadi saab ting kalayang tina tarang tak sesep kuring habdaun namper jadi pukur jempring kali gincing ukur bujur tengahin dinding sakayon jakun mana tungtung hulu dukung sinyuhun purnama jeung pucuk-pucuk kadaka nu antare nyusut imut anon poe beheung bet koropok balas nananggeui babatok nu berat da leuwih lembet alah batan sahunyudan alim Musa cunduk kapusering leuweung kagembang jumblengan waktu apireng kawih birahi kumalindeng ngaludang sakur katineng ngukir-ngukir kalakai katut sirungna patah batu jeung luputna rusun reruntuhan angin nangtungkeun catang jeung pangpung ajang kelek jadi hiji nagri agreng pangimpungan kebur layung